ngopi hayu susah ke orang dan gimana? Syah, keras kerabong tuh waras abong ini rempuk-rempuk si belang udah biar waras biar jag-jag. Menang AWBDI. Busuk selalu empatan ya. Pak, kira belum motor teh? Ya, oke, meli tenang lah tuh, kenapa gitu? Tenang we. Pacar udah ke SMP, orang bisa naik motor. Minjem era. Oh, cuma era wae tuh, piraku kan nomor minjem, bang diajar doang. Ke kumaha amun labu. Kayak gantian bapak kene wae. Piraku bapak si anu makena, ngagantian ke ayahnya, ngosi atuh. Oke. Kenapa mana? Camberut we. Guys, masuk lah, langsung curhat pas sawah mana. Anu kemeng lah. Ngajar naik motor na. Ya motor hai rek dajar mah. Kayak amun rusak kumaha. Oh iya, pas ujung sawah jeung bawa mana emang geus. Eta geus jeung aing ulah sagala mikiran motor labuh. Paling mah timbang wae bang motor. Eta mah rusak mah gampang. Ayo, jeung aing diajar. Itu. Rek sekolah mah bisa. Ya. Kita gas ya. Tah ieu rem hareup beusi ke kagok mana ulah direm hareup. Tah ieu gigi ka asupkeun ka hareup hiji, terus ka hareup kabeh. Jigina aya opat remet aya mun geus kagok. Ayo sok cekel ya. Ya. Ujikan heula. Belajar jalanan ke ekstrim. Budak teh diajar motor teh dinuhurin wae. Uyut mana? Ngerek kanan. Gas. Diajar numpak motor teh dinuhurin mah buare dong. Tolong. Aduh. Nahan sih ya. Aduh. Si Pian Loh. Si Pian. Ketempuhan ini gua mana ya? Mas Pian. Pian. Tolong. Mana Pian? Tolong. Mana Pian? Di mana Pian mana? Oh, ayo. Udah. Sia, aduh. Mang. Aduh. Pian, Mang. Mang. Oh, Mang, Pian, Mang, si Pian. Si Pian, Mang. Mang. Aduh. Mang, si Pian, Mang. Si Pian ieu kumaha ieu? Urang anak aing, meh. Pula di kasolokan diajar motor di urang. Isya mah malah. Aduh. Iya, anon betul diajar motor bisa ngeragrak. Nya karunya. Aduh. Ayo kemana lu anak aing? Tadi mah aya, Mang. Aya tadi mah. Aduh, meh. Aduh. Kemanakeun leungeun ayo? Buah ketinggalan. Leungeun na. Leungeun mah aya. Bang, Oh. wain tungguan wae di bengkel. Beres ieu wae. Rongsokan. Gawe urang mang teh mah emang mereka bengkelnya. Ieu boga pagawean bari ngasuh dengan budak kongko. Oh nya, mah tuh mang ieu pagawean loba urang. Oh nu beberes buku. Info loker, Meng.
nya hayu munggu urang ngekernean digawe ya mun eta teh mah. Ai daek mah. Beres ya. Oh, Gengsi mah lain. gengsi teuing budak amang sugan bawaan. Wah, kira aku bengkelnya mungkin lah. Meresan akuanya. Itu. Oh nya heuh. Dikumakeun ya. Ayeuna mah amang salin we heula, ngopi-ngopi heula. Bantuan urang beberes kek urang di bejan. Ayo urang pan geus senior geus tahunan ngarongsokan. Emang kudu salin wae beberes ya. Nya apaan bisi gengsi make baju gembel mah kos urang ieu goreng kos ieu. Teka bisi teka tempoan tukang bengkel nangkena aya make baju bener mah. Neng, udah bapak tuh? Bapak. Oh. Oh, buku tadi teh sisa salin. Tapi ke mana nya? Kita digawe. Bengkel sepi wae cenah ngomongna. Urang ngekerenan emang anu digawe yo beresun kuat loba urang. Pura-pura jadi bos heula ayeuna mah. Yang geus mah bantuan we digawe jeung bawa mana dia? Enggak tuh. Yuk. Yo. Ayeuna bari nungguan bapak maneh. Sok bantuan beberes, sok yuk. Tak kurang babaganya. Engke posisina maneh. Tah ieu kos ieu ke ka bak eta nya. Heeh. Teh aqua gelas. Ka bak ieu tah. Tah ke aqua botol ka dieu. Oke? Sok. Bajajal, bisa tuh maneh. Hah? Eta geuning bisa. Sok maju mana mah ocon we asal jeung urang ge. Leureui wae ah. Paling keur beberes, bener beberesnya tuh. Terus supaya menang duit maneh. Maju dah ah. Iya. Kunaon budak itu? Siap kan? Kumaha teh sih? Iya, si Komeng. Aduh dia goblok kat pabulit. Meng, hasilnya. Ya henteu anak amang. Leureui wae biasa bujurang dicolekan. Aing buat nyuksuk. Siap mah. Duh aing ngasih tadi gara we teh malah tebalener. Aing disuksukun ka tong ember. Aduh. Siap mah, kan ocon wae atuh. Oh. Karunya Mang Komeng. Kumaha lamun eueuh napasan. Aing urang gedeng aing aduh aing. Gagal ya. Galon doang ya lamun aya saya nih kerebek. Paeh cenah gedeng ya. Kontengan.